Warga Kabupaten Bandung ngarahu alatan beki ngajaulna harga sabeberapa bahan kabutuh pokok. Sanajan naikna harga kabutuh pokok jadi hal anu mayeng karandapan mapak Natal jeung peuting bagantina taun, tapi bisa disatenahi sesetna ekonomi ayeuna, eta kayaan jadi pangpaluh masyarakat. Naikna harga sajumlahing bahan kabutuh pokok mapak Natal turta peuting bagantina taun ngabalukarkeun warga Kabupaten Bandung rumahu. Sanajan naikna harga bahan kabutuh pokok jadi hal anu mayeng karandapan, tapi di satengahing seuseutna ekonomi ayeuna, kayaan samodel kitu teh jadi bangbaluh pikeun masyarakat. Salah saurang warga, Cucu Mulyati, ngarasa baluweng kana kaayaan ayeuna. Ya, bagi rakyat kecil mah merasa resah, kemungkinan kan ibu pedagang kecil. Kan kalau udah sembako udah naik kan kalau turunnya susah. Mudah-mudahan secepat-cepatnya atau sebisa-bisanya. Pon kitu deui jeung anu diebrehkeun ku Elis Kandi, warga kampung Blok Desa, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung. Dirina miharep beuki ngajaulna hahargaan teh moal lila karandapan. Dirina miharep pamarentah sagancang nangontrol turta ngadalikeun harga kabutuh pokok sabihara-sabihari deui. Ya emanglah kalau bagi ibu orang kecil kan, kalau boleh bagi turunlah jadi ringan beban keluarga kan. Okay. Rezitia Prasaja, Bandung TV.